Maka dia deui si anjing. Aing kur ka dia aing aya ngolo waktu aing. Mana lah moal beuli teuing ku aing saduh teuing. Bener-bener teuing lah si naon kitu mah. Aing ngawayuhkeun ka aing. Oh lah si anjing ngolo waktu ku aing bebeja mah aing poe we lah. Malah anjing. Poe aing lah aduh teuing. Aduh. Ngeri lah aing majang. Aduh. Aing. Nah aing. Ka mana sih sirit kadu teh dah. Paculna mah aya goblok kemana jelema teh. Ya itu si kehed balong goblok gitu teh. Nanaonan kelas budak gitu teh ha. Awas ya ku aing. Ajar gaya kodok aing ah. Anjing. Anjing. Nyet. Mana lu takut kowe mah. Oh. Aduh. Ngalarak euy. Ngalarak si anjing teh. Sekinang hulu aing. Masih wah tuh euy. Masih wah tuh euy aing euy. Lah bae aing penting lah aing. Penting aing mau jadi aing anjing. Oh, mak perlu. Oh, si anjing. Oh, anjing euy. Aman lah aing bebeja sapoe we aing kieu mah. Nah, jelema kitu mah aing nipu ka. Naon nu nyuka kitu ka aing. Anjing, toe si monyet. Toe kitu nu bieu mah bete ka aing. Ah, peduli kitu. Jadi aing. Anjing. Anjing si Uwa euy. Cilaka aing ieu mah ieu. Anjing si Uwa aing mah. Kadut. Goblok sia teh ha. Kawas budak we. Sia teh rek digawe da sia teh dibayar ku aing teh. Rek kalah poe kehed. Kawas teh dibuluhan gede we ku aing teh. Aing mah ngahaja-haja sia teh nitah sia goblok sia. Hanyat beuh sia kawas budak we. Yo, batu sia ku aing. Timbul sia. Ini si Uwa. Wah, abi mah pada dicok teh mana tan ieu. Dada robo nu ieu cok cing mana tan. Kudu kumaha tuh abi serba salah wae tuh, Wa. Sia mah ngalawan ka aing. Goblok sia teh. Saha nu nitah menetan? Sia mah keur ngojay bu kawas budak goblok sia ngelaporan. Iya.